dan distabilkeun sia teh ku aing deui nyestabilkeun lila sajam anjing. Pada video 5 menit tapi 5 jam aja dah. Sajam ya na stabilkeun na. Demi Allah can dieksporna. Tapi mah kadek teh mah tapi 5 menit lah. Aing mana pe kabulai mah aing monyet. Ulah tapi kabah teteh. Moalah dadah. Nya bisa nempi 5 menit we lin. Ku aing ge dieureunkeun geus 5 menit mah. Ya aing ge nyaho kabulat teh mah bahaya sih. Ya, air ieu. Aing nggak media lampu merah wae anjing. Lampu merah nali dah. Tingnya. Edit deh kayak ku aing teh musikna. Mana musik naon DJ? Lili bae lili. Siap. Nya 5 menit 2 lagu berarti. Lagu naon hijina? Lili jeung On My Way. Siap. Aing mah lagu ieu remix saya. Naon da? Tuh teh video teh oyakan distabilkeun heula teh ku aing teh. Sajam distabilkeun. Ja, monyet bukti sisi wae goblok. So, anjing. Carekan tadi helm. Wow, ya gan kia anjing jalan. Berapa di WG kita 5 menit ya? Yang paling diharap ke di tikungan kita cek 5 menit.